Goblok. Anjing. Si Idam. Bener si Idam euy. Anjing takol ku aing bagong. Bagong teh lila tuh. Anjing, goblok, goblok, ya, goblok deh. Hampura ah. Sugan teh si Idam ah. Alah. Kan aing goblok hampura hampura sing nolo atuh. Kadekeun kalona. Goblok teh. Dam geus di mana? Hah? Geus di mana Idam? Geus meuli manuk atuh mah urang mah. Oh, oh manuk nanya mana? Ya aya tuh di jero. Oh, Ieu mah adi. Ieu mah manukna nu saena mah. Oh, atuh cik ningali dewek. Mangga sok yang ningal mah. Oh, oh. Sok. Yang mana atuh ieu teh sidam ieu teh manukna ge eueuh. Hah? Eueuh manukna. Oh, da teu diteuneun di dieu mah manukna oge. Ayo jadi mana atuh? Ieu di dieu mah. Wah, anjir. Gelo ieu mah ieu edan. Masalah aya ge manuk, aya jang-jangan, aya nogan. Ah nyao dasar edan mana Idam ah. Oh, ayo, asugan teh laleur. Naon atuh kudu maneh teh? Ini pamajikan mana tuh sapenting mah. Hah? Urang geus lila terakhir. Naon? Ini pamajikan mana sapenting urang geus lila terakhir. Teh budak teh. Tarajis teuing anjing pamajikan aing dibikeun ka maneh. Hah? Moal dibikeun aing. Diketang kieu we ku kana mah euy. Aing dibikeun pamajikan urang. Urang ieu butuh duit cepet. Seriusan? Heeh. Serius? Urang keur dibikeun. Ih, cepet di duitna. Cepet. Tungguan di dieu mah. Tungguan di dieu. Heeh, sok. Ade. Ya, ya, Ih, ya. Urang penting pamajikan aing dibikeun ka si Bimo. Ya itu, ya itu. Tah. Banyak ya rasa ieu anjing pamajikan mah geulis. Ieu mah goreng Hayang teuing mikeun pamajikan aing ka maneh ku. Yeuh, geus we da ieu ge da ngeunaheun maneh. Kumbah we gosrok ieu tah. Kumbah kumaha Awas heula, gosrok. awas heula. Banyak yuk. Sia. Mere teh balik atuh. Ku aing bare injem duit 100. Pak. Euy. Mah nya asli Pak. Urang mau ngalap lagi kieu urang teh. Ini paling geus geus kodol kieu nya. Anjing khawatir. Tingali ulah. Ulah euy. Oh. Lawan Ku maneh. aing atuh pamajikan maneh injem sapenting kieu. Anjing goblok. Anjing. Asli bagong. Anjing jauh bagong. Anjing gua jangan bagong. Dua kali cenah. Pak, Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Anu, Pak. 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 Naon atuh? Pak. Naon eueuh ai maneh heuk naon atuh? Can ngomong, Pak. Naon? Geus nyaho rek injem duit. Pelakan teh euy. Tiba heula ieu melak hiji we. Atuh kumaha ieu teh si Bapak Aki teh? Oh, aing tuar wae kitu teh. Tuar tuar wae sia teh. Emang ieu nu saha? Aki aing atuh ai maneh? Aki sia jeung aki aing teh aki-aki. Teh deng itu. Ah, Naon? pan urang jeung ate pan geus adik kandung. Heeh, terus? Mana emang geus kawin? Heeh, terus? Urang macan kawin. Terus? Atuh nginjem pamajikan saputing mah geus lila tapi Ai sia anjing kos naon we nginjem. Emangna motor sia teh inyemuan wae. Sok atuh takol sakali dia. Hok tah. Ah, anjing ngeunah. Beres? Hah? Beres? Beres geus kitu. Wah! Ki. Naon? Ulin jeung aing. Dugem sieun tah. Hampura, urang moal waka ulin jeung maneh. Wuk euy. Soalna pamajikan urang keureuneuh. Bisi budak urang siga maneh. Gi. Gi. Maneh Gi euy. Pamajikan siga nog asin oge mun diku. Segala sia teh. Piceun nu kieu mah sia teh pamajikan siga tai oge buru jeung aing nangan deui. Piceun we ieu mah, ieu mah anakna bakal siga hulak. Terus pamajikan urang kumaha tuh, Kuk? Tinggalkeun we buru. Wah, ayo atuh. Ah, atuh mah nya ka mana nya mal dikolotkeun ieu dewek eh. Ih, aing mah. Au. Iklan istri tapi kebuka tingali. Mana di mana nempo? Tah. Wah, anjay. Iklan instream siap kado. Anjay, kudu semangat ya ngontena. Semangat. Kodong deui menang duit. 60 nyeri. Alah. Ge. Ulah jadi ka abi, penyon tah. Sok konten. Sok ayo. Sok sok kumaha konsepna? Duka atuh sugan kumaha. Tah iya ya. Kumaha. Pakai kalau luhur. Iya. Iya ya. Ah, atuh rek naon ya. Iya ya. Tah. Pelan loh. Pelan tah. Tah kedua kieu. Tah, tos. Kumaha? Tos gitu kieu. Kieu ah. Ih. Kelo. Eh. Ya, sanggup teh panggil jeung maneh. Dahar lah sama can dahar ti isuk. Oh, heeh, siap ya nuhun ya nya. Oh, sok. Deui ngadarna gitu kagak ke setik deui. Eh, geus aja teu. Lah, geuningan ieu. Eta sangu aing Aisyah kan ditajong atuh. Sangu naon mana eta? Sangu ti indung aing. Lain ieu mah lain, cicing ngerasa dekeun. Cicing sangu aing. Eh, puguh urang rek nyieun konten ieu teh ieu maneh. Urang buka teteneunan di dinya. Naon ieu mah sangu aing. Lain, lain, sok buka buka sok geura. Emang maneh ompong mu? Puguh urang teh ompong ieu maneh. Oh. Tuh. Ih. Ikan, puguh urang teh neuneun huntu ka dieu keur ngonten ieu maneh. Goblok teh si Haji sugan teh bener we eta sangu pamere ti indung aing pek teh huntu si Roheng mul. Iya gedang tiba heula euy. Angger we sagede utitit utitit ieu atuh aing mah aing mah. Mana dulu leungeun Oh, anjing. Ari sok. Geus segitu dah orang masuk ke tai domang. Dam kenaon dam? Penuhan mobil euy. Narik naon mobil tuh? Dia narik pare, urang rek jual pare. Pare. Atuh geus kurang duitan dam pada nungguan mobil mah da eueuh atuh. Duitan? Heeh. Eh, sok mana sabaraha? Wah, ini sigana mah dam 70.000 mah. Eh, sok erek mah kan ulah 70.000 teh atuh pego. Sok atuh ya, geus Bae. ya. Sok, dia duitna. Ah, eta. Heeh, bae lah. Kurang ka heula atuh nya. Sok. Ye. Lumayan euy. 150 menang sabaraha karung. Pikir asa penasaran euy, pare teh asa parayot kieu. Alah, anjing, dam. Dam. Ieu mah tai sapi. Ieu dagang bandros 10 ieu. Ieu dagang bandros Anjing, si pengangguran ya. Aya si pengangguran. Aya si pengangguran. Oh, buru kieu bali ditu. Anjing tai ku aing di jailan bagong. Sia pengangguran. Tas ya ngopi pengangguran. Anjing ngopi pengangguran seteh. Sinarieun sia torong penguin bager ka aing. Atuh aing mah bager. Keur aya milik biasa. Teh anjing sia. Meni pedit-pedit teh. Anjing. Naon? Kayak orang euy tepat turunnya sih. Tinggal sare atuh tunuh mah. Anjing. Kok eta? Iya tai iya. Tai domba. Ih, geuleuh. Ih, si dam kitu ih. Nah, kan geuleuh. Ih. Da Lain ngeunah. dede inun atuh.